sadayana pinangtos dina penjelasan simpuling tapi tina kasampurnaan. Tapi meskipun itu upami aya laresna, aya saekna, aya istimewana mangga cana sadayana. Ngan upami lepat nedadi dangdosan wae sadayana utami para guru dengan cara anu sopan santun. Pilih anu bade ngoreksi simpuling mangga simpuling taslim kana kebenaran mangga ngoreksi tapi dengan cara sopan santun supados silaturahmi urang tetap terjaga terjalin. Sakali deui upami aya lepatna mangga dikoreksi simpuling taslim kana kebenaran dengan cara sopan santun. Mudah-mudahan urang tetap terjalin silaturahmi. Mudah-mudahan dakwah urang, ngawuruh urang, segala amal baik urang ditampi ku Allah Subhanahu wa taala janten amal soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Dilawar tidak berusaha sahaja Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lumai lawan raja susun sesuatu ni lumai yang lebih mahu minta. Lumai lawan susun. Lumai lawan lumai lawan jadi musuh. Al-Fatihah. Hari apa perkara 20 anu wajib di Allah 20 anu muhal di Allah izin wenang di Allah jadi jumlah 40 hiji opat nu wajib di
nutim kutina alasan hidrokun jadi mulihai sulai sama utara dudun muwafiqun lima bilwaki nasibun andalilin pamangi anu jadi mutekena wawani siramu akun jemukina nutim kutina alasan hidrokun jadi mulihai sulai sama utara dudun muwafiqun lima bilwaki nasibun andalilin pamangi anu jadi mutekena wawani siramu akun jemukina nutim kutina alasan. Dina pengawasan anu ayeuna urang ngabahas tawasul. Jadi ngabahas tauhid mah teu tiasa rusuhan. Datang kedah rapi, kedah alon kan. Biasa guru dan guru di kawas pasaran mah kuduna satahun umpaman sabulan tamat. Koma santri ngeterek kawin 2 bulan 20 kitab gitu luar ripis ya tidak naon lah bil barakah termasuk namihan guru namihan sanad ilmu katanya mangga saya kurang ngebahas tentang tawasul seharusnya upami ngabahas tentang tawasul ieu teh moal cekap 3 jam. Pergi dina masalah tawasul ya seanu kasebatna seueur paham. Makanya kurang membahas secara tuntas mungkin ya beberapa pertemuan kamu para santri mari kita jelas kumaha tawasul teh cek bahasa guru urang makan ngajul tapi sanes kajul gedang kajul gedang mah kan geus kawin kajulna abi teh kena naon jurusna teh malam pertama teh kajul gedang ayeuna ngarojok limus lain eta mah kan tos nikah eta budak dalam ngumpul cepil bisi haneut. Ya, bahas tentang tawasul. Naon atuh ari tawasul teh? Paribasa lamun dina pangaosan baik di pengajian ataupun di pesantren sok biasa ngabahas atau ngalaksanakeun tawasul. Tawasul teh nyaeta ngadoa ka Allah. Ngadoa ka Allah kalawan nyebat hak prioritas jami soleh. Ngadoa ka Allah kalawan nyebut hak prioritas jalmi soleh atau amal saya eta teh tawasul. Wang ulang tawasul teh nyaeta ngadoa ka Allah kalawan nyebat hak prioritas jalmi soleh atau amal saya. Eta secara gambaran umum disebut ayeuna tawasul. Peribahasa sadacan urang acara ayo uang tawasul heula. Sadacan ayeuna acara sakieu ageuna sae pisan tawasul heula. Saya pisan. Nah, mata perang sing terang naon tadi tawasul? Naon tawasul teh? Ngadoa ka Allah kalawan nyebat hak
hak prioritas jalmi soleh atau amal soleh hartosna tawasul tiasaku dzatiyah tawasul tiasaku haliyah tawasul acan jelas dijelasin segitu bisa tawasul bahasana kenal tawasul seueur dina berbagai kitab dijelaskan di zaman Kangjeng Rasul aya tawasul zaman para sahabat tabiin kalebat urang bahkan urang mah dikedah kenal tawasul tawasulnya eta ngadoa ka Allah kalawan nyebat hak prioritas jalmi soleh atau amal saleh tawasul seueur bahasa sanesna aya disebat ayeuna naon eung disebat aya di karituna istighosa istighosa kalau dalam ilmu dzikir itu namanya robito itu tawasul itu matak kalimat tak yang bakal dipasihkan kan umum kan sebab itu mah pelajaran tinggi tawasul mata tawasul teh sangat dianjurkan bahkan jang urang mah kedah tos janten sarapan sadidin dan naon teh tawasul teh kaudin kunaon wae biasa tawasul teh lamun ku jalmi teu sadaya jalmi biasa dijadikeun naon sabab tawasul tiasa umpamana punten bukan menghinakan ya kelas orang kan kelas salah dan kelas tukang dosa ini komodo diharap kemudian umpamana rek tawasul umpamana ka rezeki ya kala rezeki teh teh mukmin saleh atau mukmin fasik gitu. Ulah kasinggung contoh hartosna nu tiasa dianggo tawasul teh lamun kudzatiyah nyata jalmi hiji para nabi nu kadua para wali nu katilu sahabat da sahabat makan sadayana ge adil cek dina bae kunyah kajanting sahabatna punten awam jahlun tetep ada sahabat masa sadayana ge adil tuh dari tukang ngaji maka biasa nyebatkeun berarti sahabat teh kamudin sadaya adil nu pinterna nu teu pinterna ngaran-ngaran sahabat sadaya ge adil itu sahabat itu adil kan ya di ilmu hadis di baikunya ada itu nu tiasa dianggo tawasul lamun tijalmi acan ki bapak soleh ieu mah jalmi da tiah para nabi, para wali, terus sahabat, sareng mukmin soleh. Tuh, mukmin soleh. Nah, itu tadi. Mau nabi itu sok ningsun. Ku abi ge ka hartos ari nuju menengna malam tos mawat, rek nuju jumanengna pun demikian tos mawat. Tos mau, tos pukul, sami bae. Oke, dijelaskan. Wah, panjang kena ya. Can ayeuna kisah-kisahna, can logika na sanes kanten. Da kudu kaharti ari ngaji kan. Tuh. Tawasul sae pisan ngan ulahna naon sih? Ulahna teh dikultuskeun. Naon? Dikultuskeun. Tong dipertuhan. Urang nyeun sabab ku para nabi saya teh saya nyeun sabab ku para wali nyeun sabab ayeuna ka para sahabat nyeun sabab mukmin soleh saya ngan ulama disemat kenging nyemah nabi oke nyemah wali nyemah mukmin soleh oke lihat dalam Al-Quran
Siapa itu kaumnya Nabi Isa? Hawariyin, ya, Hawariyin. Tapi ada orang-orang yang keterlaluan, sungguh terlalu. Bang Romi, Bang Romi kan. Ayat keterlaluan. Nabi Isa di mana? Disembah. Punten, ketika disembah. Awas, ya pembahasan kita lurus kita saya. Apakah Nabi Isa alaihissalam anjina ridho tadi disembah? Nabi Isa alaihissalam anjina ridho disembah. Dan anjina mah misina kan sebagai ayeuna utusan Allah. Justru hoyong lurus akidah-akidah umat, akidah-akidah dakwah syariat umat harita, akidah lurus leres ibadahna Allah Subhanahu wa taala. Sebetulnya Nabi Isa ridho disembah. Jadi kurs sebatas non tawasul, tidak boleh menyembah makhluk. Di mana keterangan mana perlu nyembah makhluk? Tidak ada. Nyembah ke Allah Subhanahu wa taala. Dari ayatnya keterangan Allah wahdahu la syarika lah. Tentunya. Jadi di golongan jalmi atau secara dzatiyah sahawae nu tiasa dianggap tawasul teh hiji, dua, tilu, opat, mukmin soleh. Oke, ayat contohnya wujud zaman Kangjeng Rasul, bahkan di Bukhari dia dijelaskan. Nyen sabab tawasul, nyen sabab kusim kuring pada diarahkeun heula ayeuna kana tuang jeung kana ngaleun. Kunaon dikalingakeun hiji memang disukai banyak orang, kaduana ari santri mah tukang barang dahar. Lapar wae. Mata penting kesal-kesal ngaliwat. Barang ngaliwat. Ngan barang sampai. Tapi mudah-mudahan orang kumaha di samping orang yang tukang dahar aja sing ketau ngaji ya. Sing ketau ngaji kan itu nak sing ketau ngapal. Gini kitu ari kamu di mana? Kok ayeuna teu naon ge? Loba dahar, loba minum, loba sareng tapi kudu rajin ngaji, kudu rajin ngapalkeun. Itu gaya kamu dia seperti itu. Masihan kebebasan ka para santri, mudah-mudahan para santri sadayana ayatna kenyamanan amin. Amin. Cing urang ayeuna kenging teu urang kuat. Kenging ngaleut kenging. Bahkan urang lamun lapar kedah tuang, lamun ayeuna haus kedah ngaleut. Ningali. Mata kitab Quran ge kumaha? Kulu wasrobu wala tusrifu. Kulu sok dalahar marane, wasrobu sok ngarinum marane, ngan wala tusrifu tong leuleuwikeun. Tapi kas kemerdekaan yang betul teh bulan puasa ari tarawih garanya mun teh berat betul kan itu. Nya biasanya kan dahar aya sapieun bisa kali balas dendam 2 kali lipat. Paciwu pandangan teh budak inung salaki adi bahkan sakapeung mah aya dulu milu wah kali teu pabuis macet. Kana dahareun magrib ari tarawih teh garanya daungan tong lupa teuing maneh. Loba nu nyarios ka Kang Nurdin. Nurdin itu nah sing nyari dahar ayeuna kemerdekaan teh loba teh mah nya. Kalau kamu ngabjung deui kan nu raos mah kan kumaha dina keterangan seperti itu. Nah, tak usahakeun lah. Tong seueur teuing lah. Nyebutkeun dua muap santri sabohong teuing lah. Tepati percaya itu kan. Ada lapar wae. Santri mah teu kumaha pucukna naon ge di dahar.
pucuk nangka di dahar, caya-caya daun sambel, kapuk. Cek bahasa pun di rumah pun terlihat ada jorok. Lamun ane pucuk tai di lamun ane menang di dahar, di dahar itu santingan tebenang. Saking pelapar wae nya santri ngan tebenang eta. Tapi ketika santri ini sararea wae. Kadang ane dahar dar liwat gigireun soang, gigireun hayam, sama-sama we. Lezat we katanya. Itu hebatnya para santri. Mata orang kudu bangga jadi santri. Bangga teh? Bangga. Tuh kabeh jangan santri ya. Jangan minder jadi santri. Ulama kudu bunga. Inilah dadaku. Mana buah dadamu? Cing, jangan rok ya cing. Itu kan. Nah, menang orang yang sabab ku sangu, menang. Ku cai, menang. Kumaha orang yang sabab ku para nabi, ku para wali, para sahabat mukmin soleh, apalagi yang sabab ku sangu, geus teu naon, komo ku sangu. Ku para nabi, ku para wali, para sahabat mukmin soleh. Yo, wangcana kisah. Aya hiji kisah nampitipun guru Kang Nurdin kan. Dina waktos anjeunna nuju ngajelaskeun tauhid. Aya seorang wali namina teh Syekh Yunus. Saha? Syekh Yunus. Ada seorang wali yang namanya Syekh Yunus. Cek urang mah di pinggir pantai. Harita mulin basa ka Bali, eta diobrolkeun we wae. Cek batur eta di Bali, seueur anu moyang, seueur harmis jeung sabangsana. Tadi bae ka Bali ka Kutu Bali, ya Allah bularas. Nu seueur nu prayogi ayeuna vitamin D maroe. Oh eta. Jangan memperoleh vitamin D, misalkan kulitnya ayeuna mengandung vitamin D. Oh ya. Teu namut cepil, teu namut ayeuna panon. Oh ya. Subhanallah. Kan tong pada dibahas eta mah. Yang intina vitamin D urang suranya. Awas. Sakali deui ieu ngabahas moal tuntas ayeuna. Ya perlu beberapa pertemuan. Ayah seorang wali sana minate Syekh Yunus. Nah, ayah jalmi anu bade ayeuna ka laut biasa bade ngalaut katanya. Bade ngalaut biasa kan. Para nelayan mah wallahu alam sallallahu duka saha. Nyarios sareng eta wali nyarios. Ras nyarios ke eta Syekh Yunus teh. Kajami-jami nu didingan teh, nu bade ngalaut teh. Bisi aya naon-naon ike di tengah laut, sebut we kami ya Yunus. Naon? Sebut kami ya Yunus. Awas. Oh, kitu eta papatah. Walau alam eta jalmi keterangan wali udah henteu. Ngan sor eta jalmi teh. Saur Syekh Yunus teh lamun aya naon-naon karatep di tengah laut. Sebut kami, sebut ya Yunus. Wah, cerita nama laut dengan penuh harapan, dengan optimis luar biasa. Rek naon, rek laut. Terus kata yang laut itu barada dengan mancing mania, mantap. Laut barada. Santri di balong ajengan, mancing mania, mantap. Laut jaya gancang kisahna toh saya rugi ayeuna ka mana ka tengah laut. Maklum dari Allah Maha Uninga Maha Kawasa aya badai besar sehingga ayeuna pahu teh terombang-ambing. Wah, panik teu? Panik. Mata ayeuna dina film aya tenggelamnya kapal Panderwheel. Kalau Titanic mana? Tenggelamnya kapal Panderwheel-nya ada katanya di salah. Contoh Titanic kita teh nya eta teh. Eta film boleh teh.
Akhirnya Marco Polo pemberani dan tangguh rokok bener gancang kisahnya ngalaut ayo ade nu sejen mamararaon eta jalur saudara mah alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah selamat da anjeunna mah nurut usia naon teh saursa Yunus teh kumaha sebut teh naon ya Yunus ngan kitu we wiridan teh ya Yunus ya Yunus ya Yunus ngadak-ngadak teh eta cai laut teh jiga karet bergelombang hartosna lalaki eta naon salam ya Yunus ya Yunus ya Yunus terus ke sisi nu sanes matos tengah jalmi eta mah hampir salamet pun cara dugina ya Yunus ya Yunus ya Yunus wallahu a'lam buka sabaraha puluh meter deui berubah pemikiran eta jalmi kuring kunaon ka nyebut ya Yunus da kudu naon ya Allah kudu nama naon ya Allah ieu kata ya Yunus ya Yunus, dah kudu ya Allah. Digenti ku eta jalmi tina ya Yunus jadi naon? Ya Allah. Geus ya Allah karlok maon. Kunaon ya Allah urang mah tetep ka Allah. Da ya Allah urang mah paham ngukul, hatena mah wallahu a'lam. Ari ya Yunus mah kumaha? Urang tawasul ka Syekh Yunus, orang waliullah, engke Syekh Yunus mah unjukan ka Allah teu kudu dipapatan ku urang. Syekh Yunus abi teh yang selamatnya ke di laut teh hoyong kieu-kieu kumaha aing we sok nu penting mana kumaha bener fatihah lurus fatihah bener tauhid mana tawasul ka kami teu kudu dipapatan tuan saya abi teh hoyong kieu-kieu kumaha aing we nu penting mana bener fatihah nu penting mana enak naon bener fatihah cing dina kisah ieu eta si lalaki nyemah Syekh Yunus teh ente, tapi naon nyieun sabab kawali tawasul sae pisan. Ya Yunus teh sanes nyemah ka Syekh Yunus, tapi nyieun sabab ka seorang wali ngaranna saha? Syekh Yunus. Nyieun sabab kana sang wali geus teu naon. Komo aya nyieun sabab ka wali cing bade nawas. Mulia sangu mulia wali. Mulia cai mulia wali nyieun sabab kana sangu jeung kana cai geus naon komo ka para wali komo deui ka para nabi jeung rasul kata ieu tauhid nu bener lamun teu kitu teu bener apa kamu kita tahu jawab karena yang anti tawasul pentingnya orang mah kalau kegituan lah orang ilmunya ya silakan saja untuk orang-orang yang seperti itu. Tapi orang masantren sallallahu can pelajaran di sekolah, di guru orang tawasul itu saya. Tuh, gitu ya. Nah, kita kisah. Nah, kisah anu ayeuna nyeun sabab ka para wali. Nyeun sabab ka para wali. Seueur babacaan ya. Awas can kasampaikeun sadana ya. Sok urang dina babacaannya ya Rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma qadaya wasi'an karamihi wal habibul ladzi turja